إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Teman iman rahimakumullah, perintah Allah Subhanahu wa taala ka Bani Israil nu salajengna nyaeta wa atu zakata jeung kaluarkeun zakat. Ieu atof kanu wa aqimu sholata jeung adekeun ku anjeun salat. Ieu dua perintah biasana sok beriringan gitu. Orang yang melakukan sholat itu pasti dia melakukan zakat. Orang yang berzakat itu pasti melakukan sholat. Mun bener sholatna jeung bener zakatna. Kenapa? Karena dua-duanya berkaitan sebagai salah satu rukun Islam. Bahkan ketika Nabi Muhammad SAW telah meninggal dunia dan ada di antara orang-orang yang tidak mau membayar zakat oleh Abu Bakar radhiyallahu an diperangi. Uqatilanna man faraqa baina sholati wa zakati. Aku akan memerangi orang-orang yang memisahkan antara zakat dan sholat. Jadi lain teu mayar zakat tapi teu daek mayar zakat. Kenapa? Saur Umar bin Khattab teh make kudu diperangan kan geus abus Islam. Masalahna ieu ngaruksak ajaran Islam, rukunna dipisahkeun. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, sebelum pada zakat, kewajiban untuk mengeluarkan harta itu bahasa umumnya justru disebutkan dalam Al-Qur'an sebagai infak. Jadi sapertos dina ayat ka-3 alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan dari sebagian yang mereka terima hartanya mereka menginfakannya. Demikian pula kalimat-kalimat yang lain, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu wa anfiqu. Jadi kalimat tadi adalah infak. Kalimat itu berasal dari kalimat anfaqo yunfiqu. Dari kalimat dasar fi'il madinya nafaqo. Nafaqo itu artinya keluar. Orang nifak itu disebut sebagai munafik. Kenapa? Karena dia mempunyai jalan keluar yang lain. Nah, kemudian wa anfaqo itu maknanya pada wajan akhroja, artinya itu mengeluarkan. Jadi mengeluarkan harta itu disebut nate infak. Aya anu nyawer ke dangdutan infak sanes. Infak sarua. Infak sarua dan ngaluarkeun harta. Ngan lain di jalan nu diparentahkeun ku Allah. Makanya infak itu selalu dikaitkan dengan fisabilillah. Wa anfiqu fisabilillah. Bapak keresep, kemancing, atau misalnya jajan, balanja, eta teh infak sarua ngan cantang tu fisabilillah. Nu jelas-jelas fisabilillah mah tangtos anu diparentahkeun ku Allah aya manfaat jeung kasayan. Ta infak teh umum. Nah, berarti aya infak nu fisabilillah sareng nu goer fisabilillah bukan fisabilillah. Anu infak fisabilillah teh disebatna ku urang sebagai sodaqoh. Nah, make sodaqoh tina kalimat sodaqoh. Sodaqoh teh artinya bener. Orang yang berinfak fisabilillah itu membenarkan apa yang diperintahkan Allah dan apa yang dijanjikan Allah. Nah, sodaqoh itu membenarkan apa yang diperintahkan dan dijanjikan oleh Allah itu kadang ada yang berupa harta, kadang ada juga yang tidak berupa harta. Seperti hadis Rasulullah SAW, minal ma'ruf
walau antaqo ahoka biwajin tokin atawa tabassumu kali ahika sodakotun anjeun seuri kadulur anjeun teh sodako. Itu lah jadi dalil saya tahu tara mere sodako harta seuri we nu hareupeun teh. Nah, jadi lamun misalna urang sadayana sodako dipetakeun aya anu sodako berbentuk harta, ada juga yang bukan bentuk harta. Bahkan memindahkan duri dari jalan sieun ka tincak ku batur eta teh disebut sebagai sodako. Mere infak keur makan dan biaya kehidupan istri dan anak, lamun yubtago bihi wajhallah, yang dia meminta mengharapkan dengan memberikan infak itu adalah pahala dari Allah, fahuwa sodakotun, maka dia itu jadi sodakoh, dinilai ku Allah aya bahan pahalaan. Nah itu sodakoh anu berbentuk harta jeung sodakoh nu teu berbentuk harta. Infak fisabilillah namina teh sodakoh. Nah sodakoh wa timar rahimakumullah engke teh aya dua, aya sodako anu wajib, aya sodako anu sunnah. Anu wajib aya aturanana, aya penerimana ditangtoskeun, aya harta-harta nu ditangtoskeunana, tah ieu disebut kurang sebagai zakat. Tah sodako anu teu wajib namina naon? Infak deui kalur deui. Kan infak luhur, infak aya dua, fisabilillah jeung ghair fisabilillah. Nu fisabilillah namina sodako. Sodako aya dua, anu harta jeung sanes harta. Sodako teh aya dua tina hukumna, nu wajib jeung nu teu wajib. Nu wajib disebut zakat, nu teu wajib disebut infak sodako we. Nah, urang sebat infak deui fisabilillah. Nah, anu teu wajib mah namanya teh sok disebut sodako we mutlak atawa balik deui ka infak, urang kabiasaan macana. Sabab dina hadis jeung dina Al-Qur'an anu sakapeung sok disebat anu sunat oge sodako, zakat oge nu jelas-jelas disebatna teh sodako dina Al-Qur'an. Nah, disebut teh urang hartosna bade sodako, bade infak berarti eta mutlak. Lamun sodako mah eta terus bener da moal aya menyebutkeun orang Arab oge mun anu nyawer dangdutan keur sodako. Wah. Lamun infak mah aya. Tapi di urang mah, di orang Indonesia, lamun misalna kanu kahadean disebatna teh ngaluarkeun teh geus dimutlakeun maksudna infak. Nah, ai sodako nu wajib teh tadi disebatna sebagai zakat. Zakat hartosna teh tina dua kalimatna teh an-numuwu wat tuhuru. Jadi hartosna teh nu kahiji menumbuhkan, anu kadua nyaeta al-tuhuru keur ngabersihan. Kayak nu berkembang teh hartana sanes. Ya lamun bapak misalnya gaduh 1 juta dibayarkeun zakat tina modal 1 juta teh 25.000, 2,5% nambahan urang. Nambahan urang. Naonna nilainya berkurang. Atuh tina 1 juta dicopot 25.000, 875.000 deui. Nah, eta teh berkurang. Tapi anu bertambah naon dijanjikeun ku Allah? Barokahna. Jadi barokah tina harta anu dikaluarkeun tina zakat teh, kaluarkeun zakatna teh ku Allah dijanjikeun akan bertambah barokah kahadeanana. Sederhanana kieu, eta zakat nu 25.000 teh urang dikaluarkeun anu satang anu sesana, ta eta mah kan dipake dagang deui. Tawa dipake ke kaperluan yang sajabana. Tanu 25.000 teh engke teh ku urang sadayana geus disimpan ditabungkeun, tah berkembang terus di akhirat teh pahalana teh nepikeun ka langgeng kekal tina 25.000 eta teh. Kadua imati rahimakumullah barokahna oge
dina harta teh karaos dina nalika jalma ngaluarkeunana teh dina jalan Allah mah Allah bakal ngaganti boh eta di dunia atau napi di akhirat. Rasul mana kosot sodakotun min malin. Asal harta itu sodako itu tidak mengurangi kepada harta. Nah, iya bahasa teh. Nah, makanya tidak disebut mengurangi kepada harta. Ya. Atas bapak 1 juta. Terus dikeluarkan zakatna 2,5% 25.000. Berkurang tuh tadi berkurang. Nah makin ngerasa berkurang. Sanes kunaon cik sabab ngerasa anu 1 juta teh usaha jeung 25.000 na kadenya duit nas teh 1 juta terus zakatna 20,5% 25.000 dikeluarkeun 25.000 jeung zakatna ngerasa berkurang teu? Kunaon? Sabab ngerasa eta gitu. Ngerasa nu 25.000 teh nu urang. Lamun teu ngerasa nu urang mah nu batur ngerasa berkurang mah. Gitu. Siga mah hutang we atuh kan hutang teh kewajiban. Urang teh misalna meunang gaji kudu dibayarkeun hutang teh sakitu. Lamun ngerasa eta nu urang mah moal teh. Moal aya perasaan sieun tadi. Justru lamun ketika dibayarkeun da imah lain urang buru-buru dikeluarkeun tah eta teh moal aya perasaan berkurang. Tapi ku sabab perasaan anu urang dikeluarkeun teh asa berkurang. Itu. Nu kadua, kalimat zakat teh hartosna at-tahuru meresihan. Meresihan naon? Meresihan naon? Lan harta di Jakarta berarti kotor harta. Nah, berarti ceritanya ada korupsi. Sebenarnya korupsi menang 2 miliar. Senang keluarkan zakatnya 2,5%. Soalnya keluarkan 25 juta bersih tah sesana teh cenah. Sabab geus di zakat. Justru nu ngaranna zakat mah keur harta-harta anu bersih. Jadi meresihan naon? Meresihan hartana sanes, tapi meresihan ta ieu keyakinan anu goreng dina diri manusia yang ieu duit teh meunang urang, emot eta teh takdir Allah jeung kuasa Allah leuwih gede, emot Allah ngawajibkeun aya bagian anu sanes, ujub sombong jeung sajabana dikaluarkeun tah ku eta teh ngabersihan nu ngaranna harta teh lain ku eta dibersihan tapi jiwa urang dibersihan. Nah, maka ieu timar rahmakumullah dina hadis sanes mah nalika aya korma anu murad di jalan kan Rasul teh mewarang mun manggih sesuatu candak. Tapi lamun misalna ieu barang nu awet sebarkeun. Pikeun kalamun teu acan aya nu ngaku disimpen 1 tahun kakara gunakeun ku anjeun. Tapi lamun datang tos 1 tahun ge entosan. Tapi lamun misalna manggih korma atau manggih bala-bala di jalan dan disebarkeun terus disimpen 1 tahun. Nah, sampai tuang hiji waktu maros teh mendakan korma tapi teu dicandak. Para sahabat cokot eta mubajir cek para sahabat ya Rasul nahan teu dicandak ku anjeun cenah bisi eta harta zakat anu murah. Sabab zakat teh haram keur keluarga Muhammad jeung Muhammadna sakwes tuang anjeun. Nah, dugikeun ka Rasul nyebatkeun innama hiya ausahun nas eta teh cenah zakat teh kokotorna jelema. Dugikeun sebatkeun kokotor naon tadi? Kokotor tina perkara anu goreng dina hate tah ku ngaluarkeun zakat teh eta teh janten bersih. Matak geuningan cek Allah tong dibatalkeun sodako anjeun teh ku manna wa adza
di beja-beja jangan nyeri hatekeun merek ku merekna di beja-beja nyeri hatekeun merek ku merekna ngan nyeri hatekeun tak zakat beja-beja entong bejakeun zakat kalau sedekah tadi mah zakat mah cek para ulama leuwih hade dibejakeun sangkan terjadi fitnah kabatur itu sunah jelema teh usaha wae zakatna teh ka mana itu jelema teh sunah boga sawah panen wae zakatna mana katingali cinta geus jadi fitnah mending dibejakeun bade ka PZU bade ka masjid gitu jadi masalah ngalaporkeun zakat ti jama sabab jadi terjadi fitnah si bapak anu zakat pertanianna sakitu zakat dagangna sakitu eta mah sangkan terjadi fitnah jeung siar dan zakat teh aya tapi lamun sedekah ditinggalikeun tong ditinggalikeun mangga bade tingalikeun bade ditinggalikeun mangga teu ditinggalikeun ya mangga ngan cek Allah ing tubdu sadaqah pan imahiyat mun ditemrakeun cekap teu naon wa itufuha wa tutuha fuqara fa khairul lakum lamun dibikeun tapi bade sumputkeun eta leuwih hade kenaon hiji waktu mah sadaqah urang teh kudu di nu pokona mah sumputkeun karena jaga keikhlasan tapi hiji waktu mah kudu ditemrakeun keur nyontohan batur, keur ngamotivasi batur. Sok yuk, masjid pergi yuk, sok sabaraha abi ulah. Oh iya, sabaraha 2000. Ayo 2000 temrakeun. 2 juta ya abi cenanya. Sok mangga nu sanes, nu sanes jadi termotivasi. Si bapak itu usahana teh leuwih handap tibatan urang. Manya urang leuwih leutik. Walaupun kitu nya eta mah sanes karena si bapak tapi jadi pemacu pokoknya orang oge gitu minimal jadi pendorong karena sedekah nah itu diwajibkan kalau pami aya pembahasan anu sanes sama dina kedah rinci kedah alami pembahasan mengenai zakat sama bagian-bagiannya insyaallah bisa waktos orang mah juga bahas tafsir. Qul qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.